Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, wadia balad sadaya, para mancomania di mana wae ayana. Sapertos biasa disarengan di kuakinya di acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda di channel Tepas Sunda. Daramang sadayana, alhamdulillah upami daramang manya, sehat lahirna sinareng batina, tekirang naon-naon tetep dilancarkeun sagala rupina. Disehatkan lahir batina, digampilkan rezekina, amin ya robbal alamin. Tos dugi ka dinten 20 sabaraha ayeuna teh 27 nya 27 pamitil pat 25 pokona mah sakedap deui nya kana boboran teh. Kumargi panginten boboran mah akina ge libur ngadongeng, nyuhunkeun diapunten samudayaning kalepatan ti ayeuna keneh wirehna ki sok seueur Banyol nya seueur heureuy sareng pamirsa oge bilih aya nu kasabit nami kasebat asma nuju tos dewasa tanapi kasabit nami nuju alit nya. Atanami kasigeung lalampahanana apunten da namina oge dongengnya. Ieu mah kangge pienteungeun bae nu saena candak nu awona jandankeun enteng ulah dugi ka ku urang dilakukeun. Apunten samudayang kelepatan bilih aya cariosan aki anu nyugah kana manahnya apunten pisan. Pamirsa sadayana anu nambean manco nambean pisan ngadangukeun mangga ulah asa-asa di subscribe wae nya di toel tombol loncengna supados aya notifikasi upami akin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana pantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng aki. Hatur nuhun pisan. Urang sasarengan deui nya ngeureuyeuh bari nikeureuh teras ngamumule ngalestarikeun atanapi ngareah-reah nya seni budaya dongeng Sunda, seni budaya ditinggal karuhun urang sadaya. Ulah dugi ka ical, ulah dugi ka tilem nya. Kudu tetep nanjer, kudu tetep aya bari waluya. Supaya senyang kolong kena waktu semangga urang ngampar kendai sama kabuitanana tuh sor aya cimplo ya rasanya. Mangga ka parayun sadayana gandrung sukma sanjaya bagian ke-83 prung cah kurau cek ini pasung jagat bari mureleng iya anjin teh saurang wanoja gelis lebar dele lamun lebar pisan lamun tepi ka kagelisan anjin teh kudu dirusak ku kaula kumaha lamun kieu we atuhnya masalah urang teh urang bereskin ku jalan dame gambar pituduh balong sabda dewa teh urang tukeran baik ku sakotak perhiasan kaula di jaman keur ngora kumaha satuju kuring mah teu butuh perhiasan anjeun ini sabab perhiasan kuring geus loba waloncah kulau kumaha atuh lamun kaula bakal ngawariskeun hiji ilmu hebat nyaeta tenggelan bulan getihan ka anjeun pikeun ganti eta gambar pituduh eta ilmu teh ilmu hebat andalan kaula
can pernah diwariskan ka murid-murid kaula, anjin bakal dijaya mibanda eta ilmu. Cek nini pasung jagat deui ngolo ti ditu mah kacah kulau. Kuring mah teu butuh kana ilmu receh anjin ini, peot. Waloncah kulau deui. Setan alas, memang kudu dipodakan meureun maneh mah. Hiya. Nini pasung jagat ngagajleng kareup. Bari langsung ngabuatkeun iteuk hideungna, tungtung iteuk anu ngeluk teh rek ngait kana beuheungna caah kulau. Caah kulau ngagajleng kabelah katuhu, pikeun ningkahan serangan maut si Nini pasung jagat, tapi tebakan angin tina babadan iteuk hideung teh rosa kacida. Caah kulau tepi kaka dorong tilu lengkah ka tukang. Nini pasung jagat teu ngendoran kana seranganana anu dibarengan ku tenaga jero manehna terus nyah cercaah kulau ku babadan itu kideungna. Cah kulau ukur bisa mundur sabab mundur teh jalan hiji-hijina pikeun nyalametkeun dirina tina serangan ganas Nini pasung jagat. Ngagiwar ka kenca jeung kakatuhu mah geus kabendung ku angin iteuk anu tarik satengah heap panas karasana. Cah kulau terus undur-unduran. Tepi ka manehna kadesek di hareupeun dua tangkal kai gede. Pikeun ngagajleng mundur geus eueuh deui lolongrang sabab di satukangeunanna teh aya dua tangkal kai anu ngahalangan. Arek lompat ka mana deui anjeun caah kulau? Rasakeun gebugan itu kaula ye. Nini pasung jagat ngawangun jurus andalanana anu katelah seureudan ka labang kamar. Iteukna muter di luhur sirahna, bari muterkeun awakna Nini pasung jagat ngababadkeun dua kali iteukna ti belah kenca jeung ti belah katuhu. Cah kulau gancang nekenkeun suku kenca katuhuna kana dua tanggal kai. Ngagunakeun batang tanggal kai manehna ngarayap ka luhur pikeun nyalametkeun dirina tina serangan Nini pasung jagat. Hiuk hiuk. Cuger, cuger, kerekek, kerekek, kubrak, kubrak. Dua tangkal kai gede teh ancur batangna dihanca ku iteukna Nini pasung jagat. Dua tangkal kai rubuh babarengan, rek ninggang kana awakna caah kulau anu ngagajleng turun untungna. Caah kulau teh gesit ngagerelengkeun awakna, pikeun ngajauhan tangkal kai anu meh bae ninggang kana badana. Bareng jeung eta, Tanjung Bagus anu masih aneprok dina taneuh ngagero bakat kureuwas ngadenge sora ngajegerna iteuk guruna anu nyamber kana tangkal kai. Aeh, Bagong kuda beurit cucurut marmot mani reuwas aing yeuh. Asa coplok ieu jajantung ieu. Bibirna penyan penyon saterusna Tanjung Bagus teh batuk deui sababaraha kali. Aya getih anu kaluar keneh tina bibirna. Tandaning tatuna masih can cageur. Rek mabur ka mana sia teh caah kulau? Rasakeun yeuh. Hiya. Nini pasung jagat ngadorongkeun dampal leungeun kencana. Anu kulitna teh belang hideung jeung bodas kawas anu tapak ka beuleum. Hiji tenggelan tenaga jero ngadius tarik ka arah caah kulau. Wujudna gonta-ganti rubah-rubah. Sakapeung mangrupa bola haseup hideung anu ngagulung terus rubah deui jadi kawas bola seuneu marong kawas nu hurung. Caah kulau
Kancang agak jeleng mundur bari rada kebelah sisi kenca. Tapi tenggelan nini pasung jaga teh terus bae nuturkeun. Cah kula ujleng-ajleng sabeberapa kali, maksudna pikeun nyingkahan hasep hideung anu sakapeung-kapeung marung hurung nganu ngudag-ngudag kana dirina. Tapi ka mana bae cah kula ingkah? Tenggelan nini pasung jaga teh terus bae nuturkeun. Cah kulawu geus kakuras tanagana kusawab terus-terusan kudu nyingkahan udagan jurusna nini pasung jagat. Sawaktu ngagajleng ka tukang, cah kulawu teh ti soledat sabeulah sukuna geberubae manehna labu. Barang rek hudang haseup hideung anu harita keur marong hurung ngadius ka arah sirahna. Dina kaayaan genting kitu. Ngadadak hiuk, suk, bledug. Haseup hideung teh bitu nimbulkeun haseup hideung anu ngelun ka luhur. Cah kulawu awakna maclang saterus nanyang saya dihanapun tanggal randu. Kudame ucing kadal reneh sia. Kadenge sora Tanjung Bagus anu gehgeran teh. Ngagro deui nyebutan ngaran sasatoan. Dapu kumanehna mah teu kaup ngadenge sora nu tarik sok gehgeran. Sedangkan ini pasung jagat ngahuleng bari nangtung teu gerak dina ciro hatena manehna ngabati. Kurang ajar. Saha nu geus ngancurkeun jurus bulan getih aing? Kakarak ayeuna aya jalma nu mampu ngahadang jurus bulan getihan? Heh. Cahulawu kakarak gerek cengkat. Sawaktu dihareupeun dirina teh nini pasung jagat geus ngadiuskeun tungtung iteukna. Ngarah kana tarangna cah kulawu. Cah kulawu meureumkeun panon adat puguh geus beak lengkah manehna eueuh tempat pikeun nyingkahan panarajang nu jadi lawana. Tapi gerakan nini pasung jaga teh ngadadak kaneg sabab di arah luhur hiji sinar hejo semungora ngadius ka arah nini pasung jaga. Nini pasung jagat angkat dampal leungeun kencana anu kulitna belang sawareh pikeunahan sinar hejo anu nyampeuk narajang ka dirina. Hiuk kudes bleb bleb. Sinar hejo teh bitu tapi lalaunan dina dampal leungeunna nini pasung jagat. Sanajan sinar hejo masih bisa katahan ku dampal leungeunna, tetep bae nini pasung jagat teh kadorong mundur tepi ka tilu lengkahna. Kalayang celek aya nu turun ti luhur tangkal saterusna nangtung di sagigireun cah kulawu anu harita kakarak nguniang hudang. Nu turun ti luhur tangkal kai teh saurang wanoja anu rupana geulis beungeutna lonyong lonyod saumuran jeung cah kulawu mah. Bajuna beureum, calanana warna hideung dibeubeur kaen koneng. Bukna anu panjang teh diuntun buntut kuda, dibeulitkeun harita kana beuheungna. Dina tonggongna katempo ngadaplok hiji pedang anu dibungkus ku kaen coklat. Ieu wanoja anu tadi dititenan ku Sanjaya jeung Dewa Racun. Nuhun malati sewu, geus nulungan kuring tina serangan jurus bulan getih. Bulan getihan bogana nini pasung jagat. Cik cah kulawu, kasih wanoja nutayalian dulur sapagurona. Lain kuring anu ngalaku kenana cah kulawu. Kuring mah
turun ka dieu ge sabab hayang apal saha nu geus ngalakukeunana. Walon melati sewu. Lamun kitu mah, cah kula uras ingat ka Sang Jaya jeung Dewa Racun. Pastina jawara pedang dewa anu ngalakukeunana. Meh bae aing teh poho. Aing teh mawa jawara pedang dewa jeung Dewa Racun. Tapi keun we ah antep Sang Jaya jeung Dewa Racun di tempatna. Aing marek ngalawan heula si nini-nini peot. Bari menta bantuan si Malati Sewu. Gerentes hate cah kulau. Sedangkan ini pasung jagat masih ngajanteng bari panona teh neuteup ka wanoja nu anyar datang. Tenggelan sinar hejona teh teu sawaraha kuat. Tapi naha manehna bisa ngamusnahkeun tenggelan bulan getihan aing? Parina manehna teu ukur sapantar jeung cah kulawu. Sapa guron deh. Asa pamohalan namun Malati Sewu anu ngahadang bulan getihan. Can lila ge apanan manehna teh meh bae tiwas ngalawan murid aing si Tanjung Bagus. Sanajan memang si Tanjung Bagus ge sarua katu, tapi lamun maneh nak mampu ngabendung jurus bulan getihan, tangtuna gampang nakar meureun pikeun niwaskeun si Tanjung Bagus. Nini pasung jagat ngagerentes baceo sorangan dina jero hatena. Saterusna nini pasung jagat teh nyarita ditujukeun ka wanoja nu anyar datang. Eh, Malati Sewu. Raha anjeun ka dieu teh pikeun masrahkeun gambar pituduh atawa pikeun masrahkeun nyawa, heh? Malati Sewu teu ngajawab. Manehna kalang harewas ka cah kulau. Kayan guru tambah parna. Nah anjeun geus hasil mawa batu galih bumi ti Ratu Mongkleng teh. Kuring teh meh bae nyusul ka Pulau Baliung yeuh. Ngan bae bieu teh kaburu nempo anjeun keur tarung di belah dieu. Malati Sewu, kuring teh teu hasil mawa batu galih bumi teh. Tapi aya gantina nyaeta kuring teh mawa saurang tabib ngora anu luhur elmuna. Walon cah kulau. Lamun kitu mah hayu atuh urang bawa ka pasanggrahan guru pikeun gagancangan ngubaran guru. Nya tapi urang kan kudu meresan heula yeuh urusan jeung si Nini Peot. Heh, Malati Sewu. Jawab siah pananya kaula. Sentak Nini pasung jagat ngarasa keuheul meureun. Manehna teh sabab dua urang wanoja dihareupeunana kalakah kucuas kecewis duaan bae. Kuas nu acuh sarta nyapelekeun ka dirina. Anjeun weh heula nya. Keun kuring anu bakal maju nyang hareupan si Nini Ompong mah. Cek Malati Sewu. Nya keun kuring atuh mantuan ti tukangnya. Hati-hati eta Nini teh elmuna luhur. Walon cah kulau. Nini pasung jagat anu tambah ambek ngarasa disapirakeun ngadorongkeun dampal leungeun kencana. Wus saranggeum angin ngadius ka arah Malati Sewu.
Tapi melati sewu geus taki-taki tita tadi ge. Melati sewu langsung ngadorongkeun dampal leungeun katuhuna ka hareup. Wutup bledu. Dua tenggelan jerak jauh teh bentrok diadu di tengah jalan. Nimbulkeun haseup anu ngelun tuluy perai katiup ku angin. Bangsat anjeun melati sewu, sentak Nini Pasung Jagat deui. Lamun anjeun mawa gambar pituduh, kencang pasrahkeun ka kaula. Lamun henteu, kencang atuh nyingkah ka itu sing jauh, meh anjeun teu jadi korban. Kuring teu mawa gambar, Nini. Teu bawa gambar pituduh, oge teu boga niat pikeun nyingkah. Walon melati sewu. Teneng ludeng, gede kawani. Setan alasya, rasakan ya. Nini Pasung Jagat nyalurkan tenaga jerona kena itekna. Hiuk wut, Nini Pasung Jagat ngebebatkan itekna ke arah melati sewu. Wut, aya seuneu biru sagede buah kadongdong anu kaluar tina tungtung itekna Nini Pasung Jagat. Langsung ngablesat muru ke arah melati sewu. Melati sewu henteu cicingeun, manehna ngagidegeun sirahna. Bukna nu panjang diuntun teh ngolebat udar tina beuheungna sarta ngababad langsung kana bola seuneu biru. Hiuk wus tes pas. Bola seuneu sirna rubah jadi haseup biru anu ngalun kaluhur. Sakali ngagidegeun deui untunan buuk melati sewu teh geus meulit deui bae dina beuheungna. Dina kaayaan kitu, Tanjung Bagus anu geus jag-jag ngagajleng ngaliwatan guruna, dua leungeuna geus nyabut trisula kembar pakarang andelanana. Tanjung Bagus kahudang amarahna sabab manehna teh boga dendam ka melati sewu. Anu geus pernah ngelehkeun dirina. Leungeun kencana diangkat di saluhureun sirahna sedengkeun trisula di leungeun katuhuna langsung ngadius rek nobros ti koro melati sewu. Melati sewu dina gerakan anu rikat ngamiringkeun badana plos tojosan trisula lawan ukur ngahanca kana angin bareng jeung poosna serangan musuh. Melati sewu gentak ngirimkeun tenggelan yang gigir ke arah handapeun tak-tak belah kencana Tanjung Bagus. Hiuk, wut, ciduk, aduh. Lumayan tarik naker tenggelan melati sewu teh. Tapi ka Tanjung Bagus ge ngadayag-dag tilu lengkah ka tukang. Tapi Tanjung Bagus langsung ngangkat dua trisulana ka saluhureun sirahna. Bari diadukeun sekaligus sreng berasat. Aya sinar biru ngebarasat ngarah kana beuteungna melati sewu. Melati sewu gancang ngajaul kaluhur bari langsung ngalugas pedang tina tonggongna. Bledug gur sinar biru ngahuru kana jujukutan. Melati sewu salto di luhur. Bari nyirorot turun pedang nanu kawasra gaji dina kadua sisina teh dibabadkeun ka arah sirahna Tanjung Bagus. Tapi Tanjung Bagus tecicing kitu bae. Nempo serangan maut nu jadi lawana. Manehna siap nakis kutri sulana. Hiuk! Blenrang! Samberan pedang ragaji ditakis kutri sula Tanjung Bagus. Buricak! Kembang seuneunga buricak. Dua nana ngagajleng mundur serta siap-siap deui pikeun narajang ka musuhna. Tapi Nini Pasung Jagat miheulaan ngadiuskeun tenggelan bulan getihan ke arah melati sewu. Wus, bola haseup hideung anu rubah-rubah bentukna teh ngadius ke arah melati sewu. Awas, tenggelan bulan getihan bahaya. Cah kulawu ngagero mere nyaho baturna.
malah disewu ngagajleng tuluy salto sabeberapa kali, tapi tenggelan bulan getihan terus ngudag-ngudag ke arah malati sewu. Sabeberapa kali malati sewu teh ngalabuhkeun dirina gegeren telan terus ngagajleng ngagiwar atawa salto, tapi tetep tenggelan bulan getihan terus-terusan nuturkeun ka arah dirina. Dina kaayaan kitu, parasaat aya sinar bodas nyacas matak silo anu dibarengan ku hawa panas anu nyongkap sumebar. Kabarasaat mapag haseup hideung marong anu keur ngudag ka malati sewu. Hiu, us parasaat, belidu geleger. Bumi inggeung kawas anu diamuk kulini, taneuh mancawura kakebul mulak di eta tempat. Tenggelan bulan getihan ngabeleduk di teumrag ku sinar bodas rubah jadi haseup hideung anu ngelun ka luhur saterusna mah beurai katebak ku angin. Nini pasung jagat ngarenjag reuwas. Awakna tepi kakak dorong mundur aya kana lima lengkahna bari dadana karasa eungap. Kuda bagong sireum kadal orang-orang naon ieu teh anu bitu ngadareuwas wae deuh coplok ieu jantung yeuh. Kadenge sorageh gerana Tanjung Bagus anu harita awakna macleng terus labuh di sagigireun nu jadi guruna. Sedengar malati sewu awakna kacelengkeun sirahna ngabentur hiji batu. Getih ngucur tina tatuna tapi sanajan getihan, tatuna teu pati jero jeung parna ukur lecet biasa. Nya harita Sanjaya alias Jawara Pedang Dewa teh kaluar ti tempat nyumputna. Kabeh olohok bengong kasima, ningali hadirna saurang jajah kakasep tur gagah make baju bodas anu nyangklek pedang dina tonggongna. Malati sewu ngadeketan kacah kulau. Saha eta jajah kakasep teh? Eta tabib ngora anu dicaritakeun ku kuring teh. Oh, manik kasep jeung gagah pisan gening. Panona malati sewu teh teu kiceup-kiceup neuteup ka arah Sanjaya bari hatena ngageter kawas anu lilinieun. Anjeun ulah ngadeukeutan eta jejaka malati sewu, cuma yeuh manehna teh golongan lalaki anu tiis sarta teu resep ka awewe. Manya sih nya tuh kuring moal ngadeukeutan tapi meni asa lebar pisan nya. Dina kayaan kitu curelat gajleng aing datang tinu bala. Saurang awewe tengah tuwuh di samping jangkung make kabaya bodas, leungeun kencana ngelek boboko leungeun katuhunan nyeklan nyiru dina saluhureun sirahna. Eleh-eleh keur ngarariung. Kereureuh heulanya, istirahat heulanya gelutnya. Eh? Tah lamun kereureuh keur istirahat tah. Jarajan heula meh gede tanaga rek gelut teh yeuh. Tah ibinya anak ieu sagala macem tah, aya putri mayang, aya getuk, aya cimplo, aya dodongkal, aya pokona mah tah. Aya cucur yeuh, aya comring ge nyandak ibi teh kumplit aya nama jajanan teh sagala aya dibawa ka dieu. Kueh mochi dibawa. Pohara pamiarsanya. Kunorojolna bisarwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Lalakon Gandrung Sukma Sanjaya bagian ka-83 cag urang teundeun heula dihandeuleum sieum geusan sampeureun urang tunda dihanjuang siang geusan alaeun.
Enjing urang sampeur deui-nya dina bagian anu ka-84 dina waktu sareng gelombang anu sami. Hatur nuhun pamirsa sadayana anu parantos satia manco, satia ngadangukeun, satia ngarojong ka dongeng-dongeng akinya. Mugi wae dongeng aki sanaos bari jeung basajan tiasa janten panglipur kalbu pangubrah kana manah pangrepeh kana hate. Hubar ngabang balerkeun ka sono, hubar ngabang balerkeun sagala rupinya. Dina bari ngareureuhkeun ka cape, saparantosna rutinitas damel bari jeung saum nya pamirsa. Aya nama aki bade ngabsen heula anu parantos hadir, bilih aya salam atanapi patarosan anu kedah diwaler. Urang awas seulanya aya Kang Yana Suryana anu parantos hadir ngalopean bari ngajempolannya. Teteh Lia Ayu Wulandari Bawel anu bari ngabuburitnya. Kang Asep Suparman SIPMM oge bari ngabuburit saurna. Teteh Irma Rahmawati, Kang Denden Rustandi hatur nuhun ki, sami-sami mugi aki sehat ras, amin. Ulah hilap istirahat teratur ki supados kajagi kesehatan badana. Sumuhun hatur nuhun pisan Kang Denden. Nyai Iteung di Bekasi anu hadir terasnya ciprui mantep pokona mah saurang. Kang Anjar Wibawa oge anu ngantosan bisa ruiti. Kang Dadang Sudrajat di Antamani Bandung nah hatur nuhun. Pang Rojong nah oge sa ya dosananya enan doana pi doana anu saya amin amin ya rabbal. Kang Edi Kanta oge okay. Kang Endang Sabarudin Sabarudin, Kang Amen Cilengsi, Kang Gugan Gunawan di Cimendina, Ang Sule anu di Singaparna anu bade ngaborong kolak ya, Kang Ade Goler Cibarusa Sindang Mulia Indah, Kang Muhammad Muklis oge okay. Nuju naik komuter lain Bogor Jakarta saurna bade ngadangukeun GSS. Abahmu, assalamualaikum salam bah, cag cag cager, popohara, hehehehehe, lejang wangi, boleh jang ngopi ki, semuhun, sami-sami bah, oke, wi, lejang ngang ngang, ada pong, saura, mama masuk ke sana ya nak, nurutan ye si dewa racun bah mus, aduh hebat lah. Aya Teteh Irfan Yudianagel, Teteh Resti Multijayanti tehnya ti Raja Mandala hadir teras, Teh Wiwin-Wiwin oge sami ti Subang Taiwana, Teteh Yulinda Belia oge sami Kang Ayah Carga ti Karawang, teras Kang Prabu Arjuna, Kang Agus Somandri ti Garutna, ti Cibiuk Bandung aya Kang Asep Mulyadi sareng Teh Linda Imutnya ti Bandung sami. Teteh Intan Ramadhani di Garutna, Kang Nana Sutisna Tomang Deanya, Kang Dani Sujata Galunggungna, Kang Dudung Ancol, Kang Nugraha Bewok, Rampes, Waalaikumsalam, Saunam Mugi Aki Sehat Walafiat, Amin. Samiki di Serangge, nuju hujan ageung di sarangan dordar gelap, lap, lampu parem, sinyal ngilas, muhun gitu, puguh. Hai nama to saya deh, semuhun, gitu pami aki. Telat madar tanapi teu tiasa madar teh seseurna mah upami akina nuju sehatnya benten deui upami nuju teu damang atawa kirang sehat mah upami nuju sehat suka gangguna teh weta pareum lampu sareng sinyal ngiles komo bari hujan mah lami itu teh Kang Din Baharudin atuh nuhun ti Majalengkana Kang Imar Pising anu satia manconya Kang Ade Sukarna oge okay, ti Bandungna teh hilap aya Risi Variasi oge okay, aya Kang Joy Kantah di Kuningan atuh nuhun. Kang Aden Jalu teras Kang Asep Suparman ti Bekasi teh nya Kang Ujang Munawar Galunggungna Wadia Balad Sanjaya Kang Ujang Munawar masa paguron teh masantren age. Di paguron babah raksa jagat teh aning. Kang Dang Suparman atuh nuhun, Lester Adelaide oge sami Kang NG Teteh NG ti Mandalawangi Baneglang. Kang Didin Darmawan atuh nuhun sami-sami Kang, Kang Undaga Panyawangan oge. Okay. Amin amin ya robbal alamin. Atuh nuhun pidoana Kang Undaga Panyawangan. Kang Anang Brahma oge okay. Rada telat dugi bagian ka 80 tadi kitu. Oh nanti pareum lampu bari hujan angin. Kang Agus Sudrajat calan cimplo oge yeuh si bibi aduh sagala cenah yeuh pohara. Teteh Rokaya Teteh Elhatman 143 nu hadir selalu manco bari ngalopean atuh nuhun pisan teteh mugi damang salawasna. Kang Agus Liga Laksana amin amin ya robbal alamin atuh nuhun.
Sami-sami salam bakto sauna katampi pisan. Kang Ode Mulyono, Master Cimahi teh atuh nuhun, Master ah. Mohon bagi aki sehat ras, mehingga ngagarap jawara Gunung Salak, Awira. Awira mah sanes teh digarap ku akina, tapi channelna nuju disetrap Kang, sesah kanggo ngupload deh. Dibatasi ngan saminggu sakali. Janten sanes aki malas atawa nyap kanteung medar di ditu. Terus dua sasih iya gitu teterang sasih kati lubuami gitu wae ku aki dialihkan ke dia tanapi kamancomania medar jawara Gunung Salak nanya supaya selancar maksud nama dakumah hari di pedar di ditu gihara resema kang etobri oleh pasuruannya telela sukaesi di pulau andalas mas seur jawara wano jahungkul geningki kalaresan carios napangin tenuju seur wano jah aya nuranda ininya teh lela kumplit gitu teh salam kawilujengan khususna kanggo aki umumna kanggo sadaya mancamania sumuhun atur nuhun pisan katampi ta Kang Yaya Brata di Tangerang atur nuhun Kang Yaya Kang Ali Alun di Bantar Gebang oge Kang Dudi Wiguna atur nuhun Kang Asep Sepulo di PR Cimahi teh nya Tei Suliani Cianjur Makana turun Kang Ramati Dayat oge Teteh Hanita Pare anu nuju calik dina jojodog ngantosan Bisarwiti Kang Wawan Setiawan Dubai Emirat Amrabna teanya ke Kemplong teh naon hartosna ki hatunun mugi aki sehat amin amin ke Kemplong teh handapeun dada tah anul rada legok namina teh ke Kemplong amun diteungeul nya nyeri Ka sahur aya pais lalawak sareng goreng beunteur ya Kang Sena mah yeuh nawisan beunteur yeuh Kang Parit Demit wah Kang Sena Edi sauna tadi tah beunteur sareng lalawak ya pais di Sumedang nya Kang Parit Demit wah oge ti Bandungna atur nuhun Kang Padilah Muhammad oge Mamah Ani, Mamah Andri Karawang si Tiung Beureum Jawara Tiung Beureum Jawara Kacapanon Cesna iya si gana mah Cesna iya non salapan biru Teteh Tami Maliha oke Bapak Wasiman Atunuhun Kang Setia Budi oke Atunuhun Kang Jaya Sumpena Tehila Kang Asep Saipuloh Teteh Yati Cantik Kang Abdul Hamid Jailani Ti Garutna oke Iwan Langgeng Atunuhun Ti Sumatera Sakitunu Tiasa Kapihatur Akin Amit Mundur Hela Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Warmios Caga Hancha.